Alah ieu teh nya. Asa sepi Salaki teh ka mana nya, biasana sok ngageber-geber motor. Aduh. Hayang nyoba ngahurungkeun ah ieu. Hayang ngageber-geber sugan Hah? teh. Gaya teh geus boga motor kieu. Keren kieu. Kieu. Lain, assalamualaikum. Lain teh. Iraha boga motor kieu keren. Alusnya tingali. Hah? Alusnya. Nya mulus tuh. Alus, alusnya, heuh mulus oge ongkoh tingalinya alus pisan ampun. Cing sok atuh hurungkeun, bisa henteu? Oh, can bisa ieu teh. Hah? Ngahurung, can bisa ngahurungkeun teh kumaha ieu teh? Sok coba cobaan. Alus mah alus. Cobaan hurungkeun. Heuh, ieu teh. Ye. Kieu keuning kitukeun ningan dikitukeun teh. Kumaha ieu teh? Sok coba coba kumaha? Ah, mani kok bisa kieu tah. Hurungkeun atuh alus. Nah, alusnya cek abi oge alus. Lain nah kebul hungkul. Oh, soraan. Ya ampun, oh, soraan. Ya. Lain nah, oh, soraan dah. Ya. Ti heula mah teh. Ti heula mah nya motor kieu teh aya soraan. Ayo mah oh, soraan kieu nya jemplingnya. Kalaweh ngebul hungkul teh. Ampun. Nah, oh, soraan. Tuh, alusnya. Gandeng gitu. Lain jempling kieu nya. Ya. Tapi heula mah motor kieu teh langsung reng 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 reng. Ieu mah ieu teh tarik pisan eta kata meletak geuningan haseupna. Nya teh kadenge keneh. Nah, aneh ayeuna namanya. Aneh naon? Jual deui we lebar ieu mah soraan. Ieu teh motor teh alus, mulus. Ieu na oge kalau dijual deui. Ah, lebar nah soraan kieu. Ah, ya soraan geura sing sok sekali deui ya. Kalah kebul hungkul. Hei, sing sok sekali deui gerang. Ah, aneh ayeuna mah kieu mah. Tuh. Ngebul hungkul. Ya ampun. Lain. Siga nu kakara wae kana motor teh heug meuli motor teh anu aya soraan ieu tingali ngebul hungkul. Kunaon dedengeana teh sakitu tita tadi geber-geber kok trabul teh. Siga nu kakara wae a. Ti heula abi nya ngadenge motor nu kieu wong ieu soraan teh ngebulna we hungkul sorana eueuh. Can cager-cager ceuli. Hah? Can cager-cager ceuli. Ti baheula ge kan bager abi mah. Teuing cek abi oge nya. Ada emosi. Can cager-cager ceuli. Nya mun meuli ulah anu ieu hungkul ngebul hungkul kudu aya soraan. Saregaran Nya ti tadi komo abi di dieu mah tak rabul teh ceuli da sia mah kadenge pisan cenah. Engke mah bebeja lamun ieu teh ajak-ajak meh jadi meh aya nu sorana kitu kan baheula ge. Nah, coba coba sing tarikeun deui hayang apa sing gerungkeun deui. Dengekeun nya. Surang gerungkeun ieu mah gerungkeun. Tuh. Terus gerung gerung. Sing tarik. Jempling we. Tuh. Tuh. Hei, jemplingnya. Bawa-bawa ieu mah sigana mesinna ku metik meureun nya. Baca tah lain. Lain lain metik. Ieu mah ieu. Ieu ieu Mio sigana mah ieu mah ku Mio meureun nya. Lain. Asli ieu mah asli. Ah, ieu mah. Ah, ngadon meuli ti mana lebar. Engke mah ajak-ajak mun meuli teh jempling kieu ieu mah siga metik sigana mah. Aduh. Teu cager-cager ceuli. Hah? Ceuli teu cager-cager. Gagabah teuing. Tuh, hari kitu mah nyararambung. Ah, geuningan kitu. Mah bebeja lamun barang meuli teh lebar kieu. Aduh, Gusti nu agung. Ceuli teu cager. Ceuli teu cager. Nyalahkeun ka batur maneh naon teu cager mah. Antepkeun seni pelongan. Mata. Ah.